Sok rek ka mana? Intinya jadi budak. Hah? Hasil lepas tangan. Tapi hasil lepas tangan jadi budak. Cik di dieu nu papang bisa lepas tangan teu? Geus daripada lila ayeuna ka waktu urang kenalkeun urang ku lagu. Siap. Siap. Sok apa perayun? So, ah panayan di tukang wae atuh. So, mangga ieu teh karek berbaris berbaris moal. Balik kenal. Kenalkan lah. Geus kenalkeun heula atuh so. Malam minggu malam panjang rame dina kariaan parandongan jeung hiburan nah kebembang Sarawak goyang Karawang asik goyang Karawang asik asik goyang Karawang. Oke. Ah, ari goyang Karawang meureun bakat nyebutkan ngaran meureun. Jadi kenalkeun kita ke ari urang geus kenalkeun can. Sok Urang ayeuna mah nyanyi. ti urang heula. Sok kumaha? Ayeuna mah Ganti lagu we, ganti lagu. Ganti lagu. Ganti lagu. Kenalkeun. Mana boga laguna nu alus teu? Pokoknya masuk we asal babau heula geus. Babau Siap, juga siap. wae, Pak. Di Siap. malam minggu paling asik kita mejeng. Walaupun uang di kantong cuman recehan. Pacar lagi pulang kampung, rokok pun tinggal sekuntung. Daripada pusing-pusing, yuk kita mejeng. Kang Abde Mejeng, mejeng. Kang Dian Mejeng, mejeng. Kang Riki Mejeng, mejeng. Di malam minggu paling asik kita mejeng. Walaupun.